Pindah gawe dirasa Kuyanto teh jika nama moal pibetaheun. Lian tiripuh unggal poena jabagaring deui hese menang pangleulewi. Rokok oge anu biasana filter jadi pindah kana keretek alatan dompet Yanto remen lepet. Poe Ahad pakanci udang teh rada beurang. Memeh Yanto ka kamar mandi manehna naheur heula cai. Rengse bebersih bedau di baju kaburu ngadenge sora HP anu dicas di tengah imah. Cul kaos oblong anu geus dicokot ngagoler naluhur dipan. Cager Yan. Damang bos. Kumaha betah. Nu mawi teh bos. Pami tiasa mah ulah lami teuing di dieu teh nya. Atuh jojogeun we sabulannya ge pindah deui ka dieu daek. Mangga bos, atuh nuhun pisan. Ya kitu heula we. Cing sabarnya. Siap bos. Sanggeus nelepon gura-giru Yanto ka pawon kasampak cai ngagolak malahan mah karisa eutik deui hadena mahi keur sagelaseun. Pangangguran ngadon ngopi di teras kontrakan. Gek Yanto teh diuk dina kursi plastik. Malar nikmat eta cikopi teh disuruput tipis-tipis teh geuningan model kieu. Kelepus udud buah haseup ngulik bek sakedeung teulila ngahiang ka anginkeun. Gap kana HP searching Yanto teh ngeunaan hal anu pakuat kait jeung urusan pakasaban salaku montir. Kabeneran dina ieu carita nu ngaranna Yanto teh gawena montir nya palawargi sadayana. Ditugas kudu nunganana yang naon teh nungguan bengkel anyarna. Laju anteng Yanto lalajo video kendaraan kaluaran anyar boh metik atawa manual. Gap Yanto kana gelas can ge nepi kana biwir ngadadak Yanto teh olohok mata simeuteun. Ebat ku anoja anu keur moekeun seuseuhan nyaeta tatanggana nu ngaranna Rindi. Gelas kandegna cekelan. Duh eta si teteh Rindi meuni wantun kaluar imah. Bari jeung awak ukur di buleun ku samping baseun pikeun ka atra eta. Ngitak pisan. Padet jiga leupeut. Kacida teu ngaragangan pisan ka kuring anu nempona. Aing kuat ka ngapuri leungjeng teu puguh rarasaan kieu. Tapi kitang sok cing lami teh Rindi. Wios ngajedul sahulu-hulu oge Ceuk Yanto ngomong sorangan. Pagi yang indah suruput bari panon mah teu leupas tina nu tos kuramas nyaeta teh Rindi tatanggana. Song gelas disimpen deui luk Yanto tungkul api-api mencerong kana HP padahal mah fokus kanu keur moe. Teulila eta jurig cunihin Yanto teh ngaharewos. Foto atuh Kang cenah serenge Yanto teh seuri sorangan jepret sababaraha kali motret anu aya di handapeun pamoean. Candid kamera mun baheula teh mah nya. Eta Neng Rindi kahana pungsat nembongkeun bitis anu ngaborela. Kaluhur matak ngarong heap eusi uteuk tungteng ranteng akhirna rajleng pedah nangenan pinarep anu nyeungseung katutupan ku samping hideung. Hate Yanto guligah sea jajantung ratug tutunggulan
Eta imit teteh Rindi tobat jika bodi motor metik nu klasik tapi futuristik cangkeng na lenggih es tuning bawaning pabrik pokok nama ngeunaan kalasori dijamin nyeni sanajan teu dimodifikasi mun disasar teh mah moal aya tapak dempul atawa urut elasan lecir soal geulis teh Rindi matos kantenan sakitu teu di kosmetik oge katinggalna teh rancunit bener ceuk nini nu geulisna sajati mah kudu ditempo sanggeus manehna mandi atawa keur ngimpi eta lambei Neng Rindi teh meuni sensual sapertos Angelina Jolie komo mun seug dilipen beureum burahay moal teu nambih seksi gelak atuh yanto teh neureuy cidu pereudeuy nugu muleng anteng nyampai-nyampaikeun baju saanteng yanto anu mapaikeun panenjo ti luhur matak ngagedur di tengah-tengah matak betah atuh kahandap matak ngalenyap paling henteu isi teteh Rindi teh umurna kapala 3 ngeunaan turun mesin eta mah geus tangtu tapi abong hade piara yanto wani ngadu jeung kaluaran tahun 2000 kacipta ieu lamun seug diibaratkeun motor teh mah ieu Neng Rindi sakali nincak gas oge moal teu ngagaur jeung ngablesur aselerasina pasti tinggi responsif jigana teh sakali starter langsung surser ngageter yakin bakal siap di segala medan nanjak ngalacat mudun nyuruntul atuh dina rata teu kudu dipicatur anu matak waas mamun dina garinjul beuh eta suspensina pasti ngampul ngan aya cawadeunana eta teh nyaeta ngeunaan power steering anu kurang paten alatan kompa hidrolikna ngahiji jeung dinamo AC jadi mun geus panas teh sok hese ngadalikeunana yanto kajongjonan teuing nyawang tungtungna treup adu teutepan jeung teh Rindi tatanggana nu keur moekeun bajunya bari jeung di samping anyar kuramas rai atuh yanto teh beureum beungeut kaisinan rampang rempeng teu puguh cabak nepikeun ka gelas oge kadupak pre peupeus sarua jeung pupusna konsentrasi yanto ngeunaan analisa produk lokal berkualitas handal dina lante belingna balatak teu beda jeung eusi otak anu burantak tapi da teu keudeu yanto teh eta panonna nyilang nempo deui manehna barang direre teh ih nah kalah kanyeung seurikeun bari jeung gogodeg kuniang yanto cengkat sup ka jero angkanan mah rek nyokot sapu tapi teu kebat milih ngintip manehna heula breh nyimojang anu nganggo singjang keke nah kalah tungateng teh Rindi teh nya bangun miharep kuring kaluar deui sigana teh tapi alatan era antukna yanto teh mending lalajo anu donto ditukangeun kacanako aduh aing jadi hareeng tur elekes-ekeng bisa tukangeun hordeng ceuk yanto ngomong sorangan kurang leuwih saminggu ti harita pasosore basa yanto balik gawe juru turun tina angkot laju leumpang ngaliwatan gang sinaren ti iseun harita teh biasana mah ibu-ibu teh sok ngadaraweung we bari ngobrol meh sapanjang liliwatan can deui barudak anu balawiri bari lulumpatan aneh harita mah bet sepi barang rek nepi pisan kaburuan
red kakatuhu anak brete si teteh Rindi keur nyelah motor. Anjir, mau digulis gitu eta si teh Rindi. Aduh. Cek Yanto ngagerentesna jero hatena. Tulungan ieu motor teh teu daek hirup. Pokna Rindi bari gugupai. Atuh Yanto teh haget nyampeurkeun, seleber sengit parfumna nyalusup kana irung, seger. Red kanu keur nangtung gigireun motor, najan sakoleba tapi kagambar jeung mata kawalagar, Rindi teh seksi. Androkna saluhureun tuur merecet ngebrehkeun bentuk pingping jeung bemper tukang anu imaging. Kaluhurna di kabaya model ayeuna. Anu carang teh anu tembus pandang. Duh, bet ngadadak marojeng jabasa nempo beulahan dada. Nye, manehna ngajak imut. Atuh Yanto teh ukur mesem bari jeung lingsem. Kunaon motorna teh Rindi? Duka tuh teu daekeun hirup sakitu tos diselah sababaraha kali oge. Punten teteh teh ngahiras pangmarioskeun nya. Menuju rusuh ieu teh bade ka ondangan. Cenah cek teh Rindi bari nyusut kesang ku tisu. Cing manawi atuh teh? Gap kunci kontak tuluy dipake muka jokna, sanggeus ngeluarkeun nu aya dina jero bagasi, ceg kana sekring, barang ditempo sing horeng pegat. Oh, ieu masalahna teh Rindi, sekring? Duh, mung hanjakal teu aya serepna geuningan. Duh, kumaha atuh nya? Manawi kagungan kabel teh? Asa nama aya ke sakedapnya? Cek Rindi, koloyong manehna ka jero imah, panon Yanto hideng jajab teutepan, seredet, nempo anu bahenol mintonkeun eplok cendol, edun eta, bujurna. Da si cunihin Yanto mah nya kitu, mata keranjang. Tekung silila. Kurunyung Rindi teh datang di bari mawa kabel gap ditampanan ku Yanto. Belenyeh Yanto imut ngarasa kagugu. Kunaon Imah atuh tiasa kanggo nalian suluh atuh teh. Abdi mah priogina ge kabelna mung sajengkal. Oh gitunya. Kumaha pami kanggo nalian si Ayanto? Temalna Rindi bari nyerenge. Teteh masuk heureuy nya. Buat tos ketalian pangintennya. Teu acan teh. Eta aya nu keur saeun ka abdi mah. Maknya sakitu. Nyaritana Rindi teh teu kebat. Teu nemalan. Yanto mah jongjon we ngakalan sekring. Ngahaja ku Yanto teh dililakeun ngarah aya alesan keur paduduaan jeung Rindi. Sab dipasangkeun. Nyet mencet tombol starter, gerung motorna disada. Mangga teh Rindi. Si Aa tiasaan geuningan. Ieu kabelna teh. Nyaan geuning mung sajengkal anu diperyogikeun teh Muhun. Samida teteh oge sok peryogi anu sajengkal teh. Pokna Rindi bari seuri keong. Teteh masuk ka mana wae. Nyuhunkeun nomor HP-nya. Sanesna naon bilih mogok deui. Mangga. Cekeng teh cek Yanto bari tuluy nyebutkeun nomor HP. Nuhun nya dikantun heula wayahna teh disuguhan-suguhan acan geuningan teteh teh nuju rusuh ieu teh. Ke pamisal sema di pependeknya. Teteh mah. Mangga tuh wilujeng angkat. Hati-hatinya di jalana. Si meni kawas kakabogohna wae nya. Pami abi bogoh kumaha? Cek Yanto kaceplosan. Aduh, hapunten banyak abdi mah teh. Ruas meureunan Yanto teh kareureuhnakeun, sedengkeun Rindi neuteub kalayan antep. Wios atuh nyana oge atuh Wios nyana oge atuh Cenah bari maledogkeun imut, laju init ninggalkeun Yanto anu ngadadak teunggar kalongeun. Sup Yanto ka kontrakan, lung kantong, goledag, ku siweul ngaluarkeun HP.
klik galeri sajongjonan yanto mencerong foto anu teu semandi haben eta yanto cuk cerek bari jeung gogodeg sirah yanto lungleng pedah nyidik-nyidik rindi anu gumuleng ras inget kana omongan nini deui. Iya, ulah kasiksa ku kahayang, pikiran mah tarekana sangkan laksana, alon-alon asal kalakon yanto. Cenah cek nini. Bener oge, rek dileukeunan. Bener oge eta omongan ini teh. Rek dileukeunan ku yanto, bongan da manehna mere harepan sugan we hiji mangsa mah si teteh Rindi anu seksi teh menta dipangmanaskeun busi jeung ganti oli. Pamirsa sadayana waktosna parantos teu nyekapan deui. Kumaha lalakon ieu Rindi anu susuganannya hayang dipangmasangkeun busi. Ting busi nu mana nya jeung ganti oli ting oli nu mana di. Keun eta mah kumaha pendengar we nya. Cag urang tuna di Hanjuang siang urang teu neun di Haneuleuum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang ka sampeur deui nya susuganan we teh aya anu daek nyawer ngagipnya rek kana naon we nyawer mah tamun hayang kana nomor dana mah ieu tah nomor rekening ieu ya. Cag urang tuna di Hanjuang siang urang teu neun di Haneuleuum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang ka sampeur deui. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.